Aduh, ku abi teh teangan ka mana tuh? Abah mah tadi oge ti isuk keneh kukurilingan di eta di sawah. Ari Abah inget teh boga hutang ka abi. Nya puguh we atuh inget mah. Abi nu nungguan bah, cenah cek Abah ek bulan 2 ek mayar hutang. Ayeuna geus bulan 11 bah, Abah teh can mayar-mayar hutang. Aduh, abi lieur ieu. Yeuh di dieu we diukna tuh di ditu ayeuna mah ya. Amet ieu. Ieu di ditu. Ek dibawa ke mana bah? Sok diuk heula di dinya di dinya. Kapan cek Abah teh bareta teh bulan 2 nya. Heeh, ayeuna geus bulan 11 ke heula kumaha ieu teh? Abah ieu bulan 2. Tuh bulan sabaraha hiji itu. Hiji? Heuh, karek we bulan hiji. Kan cek Abah bulan 2.